Hujan anu ngecerek seperti jeput ngabalukarkan mang ratus-ratus ima warga di Desa Mekar Pawitan, Kecamatan Paseh, Kabupaten Bandung, kekeum caah anu cerona tepi ka 50 senti. Saestuna caah remen ngeum paimahan warga di eta lelewek upama hujan ngecerek dina waktu anu lila. Hujan gede anu ngecerek salila genep jam ngabalukarkeun 200 unit imah warga di Desa Mekar Pawitan, Kecamatan Paseh, Kabupaten Bandung kakeum caah. Eta caah anu jerona tepi ka 50 cm teh karandapan alatan limpas na walungan tarik kolot anu henteu mampu nampung debit cai anu sakitu rongkahna. Eta caah teh ngabalukarkeun kagiatan warga jadi gejed. Warga anu boga karep iinditan kapaksa mentasan caah sangkan bisa keluar ti paimahan. Salah seorang warga Mekar Pawitan Riri Rianti ngeceskin, caah anu ngeum kampung Mekar Pawitan karandapan alatan jebolna tanggul di sabudeureun walungan tarik kolot. Saestuna warga Mekar Pawitan ngarasa wegah kudu nyangharepan musibah caah anu narajang meh saban tahunna. Ini hujan memang dari jam berapa, Bu? Dari jam 1 kalau nggak salah. Itu ya, malam. Sampai pagi tadi belum. Iya, sampai pagi. Tapi dari sini sendiri, Bu, emang biasa banjir kayak gini? Emang sih, biasa ya. Biasa emang. Tapi udah susah emang penanggulangannya tadi. Mungkin karena kecil salurannya kan gitu. Ada penangkalan di sungai ya? Di sungai ya udah di coba untuk ini ya, memang tapi nggak tahu gimana. Caah alatan limpas na walungan tarik kolot lain anu munggaran karandapan di eta lelewek. Pangnakitu, eta caah teh lain ukur karandapan alatan hujan anu ngecerek, oge alatan sedimentasi di nada dasar walungan. Rezitia Prasaja, Bandung TV.